Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar, wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati 'inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu penata acara Agus Sungkuring dikehormat, wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat kampung Barengkok Girang, keluarga besar DKM Masjid Al-Karim. Alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah aya perjuangan serta pengorbanan para panitia, para jamaah, sehingga ia acara bisa terlaksana tina perjuangan jeung pengorbanan merupakan proses hayang ngaraih hiji tujuanana naon, hayang boga harga di hadapan Allah. Iya perjuangan anak non asep geus kebel panitia nyirian tanggal bisa tahun eta perjuangan anak, pengorbanan anak, harta, tenaga, pikiran. Harta ieu katingali ku urang, aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kameramen, ieu lain nu panitia lain nu batur dipake di dieu dibayar, make naon, make harta, make duit, tenaga dikorbankeun. Panitia milu bebenah, para pemuda ikut aktif, santri milu ngabantuan ngarapikeun ieu tempat supaya nyaman dipake kuno hadir. Jan ibu-ibu nu mantuan ngejo beri can kedeuleu ngejona, tapi pasti aya yakin tidak kueuh kejo. Tenaga dikorbankeun, pikiran dikorbankeun, dan dido panitia sieun teu jadi, sieun sia sepo barok teu datang. Entak kula sapepenting berangkat bari macet ngendong dia jahidul mana dulu tak eta masuk kabur berarti ngendong dia jahid datang jam 3 hampir rek subuh, dari sholat subuh karak sare jam 6:30 gubrak-gubrak
takdir ya kula mata beureum dan mabok minuman lain mabok kardus pikiran dikorbankan sieun aya keneh corona rieut hulu mikiran corona 2 tahun aing nganggur gara-gara si goblok corona itu tinggal berabekeun ka sarereas eta atuh nu dagang jadi teu bisa nu bisnis teu bisa nu usaha teu bisa termasuk kiai kaberon-beron ulah kamana-mana cukup di rumah saja ya anu ngaromong mana pipi ngeunaheun cukup di rumah saja nya duitna loba teu kudu liar manehna mah hayang nyatu tinggal nelpon restoran kejo asak dikirim ka imahna aya urang di lembur itu usaha rek nyatu naon pan aya bansos sapoe ge beak kadang-kadang henteu nepi kabeh teuing ragakna di mana eta bansos ditapakuran kurang geuning lain kurang bae sararea sadunya oh berarti ya teguran ti Allah teguran yang sah yang jalma-jalma nu sara rombong geus loba tinggal mah sombong ayeuna teh di dunia Amerika sombong bisa nyieun senjata canggih Rusia sombong bisa nyieun senjata kimia Korea sombong bisa nyieun senjata pembunuh massal sara rombong tapi ketika ku Allah dikirim hiji pelor bari leutik teu kadeuleu corona ngaranna Amerika, Rusia, Korea liar yang hareupanna teu bisa ieu cek Allah hayo sia sombong deui dan namun geus datang mah teguran ti Allah kabeh kabagean satu makan nangka semua kena getahnya leres teh tak salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kula doraka ge teu mantak ngarugikeun batur cek saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana teguran ti Allah lain sia we dicilaka kolot sia adi sia dulur sia tetangga sia bisa kababawa jadi korban bener can aya longsor musyawarah eueuh banjir musyawarah eueuh sugat jeung banjir belok imah kiai lewat teu bisa imah kiai ge leungit disikap banjir untung kiai na salamet naik tanggal kelapa make kolor tak kiai geus samping nanti heula ka bawa banjir untung kolor pagi coba lamun jeung kolor ka bawah lagi berkamana eta perkutut datang mah bencana kabeh kabage ya saleutik salonte ongkoh keren ya teh tapi asa heupeul gitu soalnya teu make kontrol sound di dieu sound control menaik kontrol sound mah enak jadi berkembang ya kabel kita wireless teh sok les we deui aya nu kabel teu kabel teh aya mikna kabel tambah volume setting di coba kak operator sound system namanya kula serak sona ya yang dibantu supaya teungan berkorban pikiran benar ke corona 2 tahun rieut sarerea termasuk Mekah Madinah kababawa rukun Islam jadi murangan hiji ibadah haji jadi eueuh ya Allah sarerea ternyata ditegur tapi alhamdulillah ayeuna geus turun normal mudah-mudahan sing buru-buru leungit eta di corona sing normal deui urang ekonomi atau ibadah terutama sing biasa deui amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban gitu sing gara-gara normal deui bae geus katingali normal ya mulai tablik akbar di mana-mana tahun kemarin mah ya Allah ya Rabbana daerah Rangkas hampir 7 aing batal gitu dapat DP na geus beak untungnya panitia na bager gratis ka haji gawe hakan geus jadi ieu tong ngebas teuing ka geus tadi Kak tong dirobah ieu tribelna kaluarkeun ulah ngebas teuing kieu ceng doh ceng rada ngeces ka setika ulah ngebas teuing ceng lo harika aya Mang Oma bieu
Bu, alhamdulillah dengan segala cara ikhtiar da wajibna ikhtiar hasil jeung teu pasrahkeun ka Allah. Bener deh? Urang dianjurkeun kudu jaga protokol kesehatan, alhamdulillah dijalankeun. Da kula ge boga babaturan jadi petugas Covid, sok ngelingan bae ka kula tiap liar ka mana-mana. Kaji ngaji di mana ayeuna? Isukan ke Malimping. Awasnya protokol kesehatan. Sok sanajan aya geus reda tapi tetap kudu waspada. Naon 3M. Naon 3M? Hiji mencuci tangan. Geus aing mah leungeun tadi nyatu di Haji Jahid. Nu kadua jaga jarak Kang Haji. Ya iyalah, saya ceramah jaga jarak. Kan pernah saya ceramah tonggong ini. Atuh ieu sabaraha meter ho. Ieu deukeut nya si Abah ngadeuketan wae ka aing. Anu katilu naon cenah? Pakai masker. Mawa aing di kantongan, di jalan mah dipake. Atuh ceramah mah kagok aing mah make masker. Khusus aing maskerna ge menang nyeun pamajikan. Pamajikan karunyaeun ka aing. Ulah meuli masker dijieunkeun. Begitu dipake adem aing ngeunah. Atuh kutang pamajikan digunting sabeulah. Naklok jadi masker. Adem aing make masker eta. Ora asal dipake aing anggera balik bae. Geura bapak-bapak balik menyariun masker utang pamajikan gunting anu 3 bulan tadi dicuci gini eta dipakai modal langsung ih labe-labe lebih ti corona eta virusna utang gitu ih. Mudah-mudahan dijaga diraksa orang doa Allah amin. Sakabeh pengorbanan para panitia balik jamaah haik harta narek tanaga narek pikiran anak sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Rizki, ekonomi, usahana orang dia sing lebih diberkahkan ku Allah yang bakal ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatid, guru-guru orang sadayana nusamina pahadir dahablah mubarakah nukalintang kusim kuring di hormat. Mudah-mudahan masih dipanjangkan umurna ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke terhilap ke aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nusami kusim kuring di hormat. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ayo sami-sami manjatkan puji syukur ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat beserta salam semua tetap Allah curahkan salamilamina kajungjunan ulang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'ina, kaum tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna, khusus orang hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kenging syafaatul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, untungnya orang jadi umat Islam, jadi umat kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dibandingkan dengan umat nu sejen, orang umat Islam umat yang paling beruntung. Non buktina asep orang jadi umat yang paling beruntung. Nabi orang sadayana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu diberi hak ku Allah hiji-hijina nabi jeung rasul pikir nyafaatan umatna. Nu sejen teu bisa. Nu berhak mere syafaat ka umatna hanya satu nabi, satu rasul. Siapa? Nabi Muhammad. Iya menjadikan orang untung di hadapan Allah dibandingkan dengan umat saja. Pada riwayat ya cenah ya, Bapak. Engke di penan masyar jalma-jalma lalu umpatan marenta tulung, marenta syafaat. Sementara jarak panon poe kana hulu manusia ngan ukur 7 tumbak. Ieu jutaan kilometer geus karasa panasna kemungkinan 7 tumbak. Mantak loba jelema kakeum ku keringatna masing-masing. Kumaha amal-amalanana? Haliwu jelema depe masyar marenta pertolongan beringsa kabeh jalma datang ka Nabi Adam ngabring ka Nabi Adam cek Nabi Adam arek naon ka dieu cek jalma-jalma kaula rek minta syafaat Nabi Adam kumaha cek Nabi Adam hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah izin ku naon kaula pernah nyieun kasalahan ku kasalahan eta kaula diturunkan di surga ka dunia bahkan kaula tina kasalahan eta tobat kaula ratusan tahun hese hayang menang magfirah Allah tometa ka kaula
geus ka mana atuh Nabi Adam? Tuh datangan Nabi Nuh, ngabring kabeh jalma ka Nabi Nuh. Cek Nabi Nuh, aya naon ka dieu? Kaula rek minta syafaah Nabi Nuh. Kumaha cek Nabi Nuh? Kaula teu bisa nyafaatan sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Kaula diberi umur panjang ku Allah, tapi teu bisa mawa umat ala rasul Islam saloba-lobana. Kaula ngan ukur mawa saeutik, bari usia kaula ratusan tahun diberi kesempatan hirup panjang umur, teu bisa mawa loba umat Islam arariman, termasuk anak kaula teu ka Islam teu. Izin kaula ku Allah. Mending lompat tuh ka Nabi Ibrahim, ngabring jalma ka Nabi Ibrahim. Cek Nabi Ibrahim aya naon ka dieu? Kaula rek minta syafaat Nabi Ibrahim, anjeun teh jalma mulya meunang gelar Khalilullah, sahabat kakasih Allah. Kaula rek minta syafaat. Kumaha cek Nabi Ibrahim? Hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku Nabi Ibrahim, pan anjeun teh mulya, kaula izin ku Allah. Salilah hidup kaula pernah ngabohong. Ngabohong naon? Bapak kaula tukang nyiangan patung sesembahan. Tinu leutik nepi ka ukuran gede eta patung. Dina hiji penting kukula diajur-ajurkeun eta patung leutik. Nu disesakeun hiji nu gede. Eta palu bekas ngajur-ngajurkeun patung nu leutik. Eta palu gada ku kaula digantungkeun dina leungeun patung nu panggedena. Hiji anu teu dirusak ku kaula. Begitu isuk-isuk bapak kaula ningali aya patung ala lancur, cek bapak kaula, saha ieu nu ngajurkeun patung sesembahan? Kaula ngajawab, patung panggedena. Paluna dina leungeunna aya. Kaula pernah ngabohong. Izin kaula ku Allah. Mending datangan Nabi Musa, ngabring kabeh jalma-jalma ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon ka dieu? Kaula rek minta syafaah Nabi Musa sabab anjeun Nabi mulya meunang gelar Kalimullah. Kumaha cek Nabi Musa? Hampura kaula teu bisa mere syafaah ka anjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Salilah hirup kaula pernah nyen dosa. Dosa naon? Maehan. Kaula pernah ngabunuh saha? Utusan Fir'aun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaula. Izin kaula ku Allah sabab pernah nyen dosa. Mending datangan Nabi Isa, ngabring kabeh jalma ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa aya naon ka dari jalma-jalma? Kaula rek minta syafaah Nabi Isa, anjeun teh Nabi mulya meunang gelar Ruhullah. Kumaha cek Nabi Isa? Ulah minta syafaah ka kaula izin ku Allah. Nah anjeun izin ku Allah, ku ayana kaula ka dunya loba jalma-jalma sesat nyara rembah kaula, bahkan nganggap ka kaula anak Allah. Kaula izin ku Allah. Ayeuna kami kudu ka mana minta syafaat? Cek Nabi Isa, tuh datangan aya jalma nu keur sujud ka Allah. Eta hiji-hijina jalma anu suci, anu can pernah ngabohong, can pernah nyieun dosa, sabab anjeunana dijaga ku Allah. Saha? Nabi Muhammad. Begitu ngadenge eta ngaran nu ngaranna umat Nabi Muhammad eta urang sing korejat lalu umpatan nyamperkeun ka payunan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nu teu iman, anu teu percaya, nu teu cinta, teu bisa ngadeuketan. Tapi nu iman nu cinta ngadeuketan. Jalma nu keur sujud Allah ngadawuh, irfa ra'sak isfa. Muhammad hudak, angkatkeun wajah anjeun, gerak deuleu umat-umat anjeun anu cinta jeung iman ka anjeun, gerak tulungan. Gugah Rasulullah, ummati, ngabring urang di payunan Kangjeng Nabi Muhammad. Sekecil apapun cinta jeung iman urang bakal jadi bukti di payunan Rasulullah. Amin. Makanya urang naleukeun ka cinta ku aya muludan,
kudu dengan dalil tukun jujur lamun aya jelema nu anti muludan ngaharamkeun muludan di mana dalilna muludan di mana dalilna muludan teu butuh dalil aing muludan gara-gara cinta ka Nabi dalilna aya dina hate aing sabab Nabi cinta ka umatna teu kudu dengan syarat begitu indah cinta Rasulullah ka urang teu kudu dengan syarat ummati Masya Allah lain kerjaan di akhirat di dunia dibuktikan cinta Nabi ke orang komo di akhir kunci surga dicepet ku Nabi cek malaikat na Allah gera buka eta gerbang surga pan anjeun nu nyempang kuncina kumaha cek Rasulullah moal waka dibuka ya gerbang surga ku kaula sehingga kaula can tenang hati kunaon kitu hayang ningali umat kaula heula salamet kabeh ya Allah di lawang surga nungguan urang can tenang cek Nabi hati kaula lamun can ningali umat kaula salamet kabeh atuh wajar teu kudu neangan dalil urang muludan gara-gara cinta ka Nabi rek sahabat nu ngahalangan teu bisa kahalangan ngaranna cinta bener teu sabadana bapak jeung ibu jujur cek nafsu mah mendi imah ieu teh nafsu mah ngahalangan tadi oke cek nafsu rek ka mana cinta ngajawab muludan nafsu ngahalangan ulah jalanna panas cinta ngajawab kenapa panas oke aya payung cinta cek nafsu ulah keur aya FTV sinetron na SCTV rame tentang cinta cinta ngajawab sorry sinetron na isukan ke aya deui tapi jeung maulid tahun hareup cantang tuh umur kula panggih mengpeng kula boga umur keneh ayeuna tetap arek muludan hebat eta cinta nafsu ngahalangan deui lapar meneng ngajedog di imah lapar tinggal ka dapur cinta ngajawab keun bae lapar oge sabab kula ngadenge panitia ngejo cinta eta nafsu ngahalangan deui ulah tunduh mending molor di imah cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari muludan bari molor sabab kiai sering ngajelaskeun molorna jelema ngaji tetap menang ganjaran mantak dalil eta dipapake ku si eta mah tiap ngaji molor bae tekaok neuleuh tembok sok hayang nempelkeun tonggong sabab lamun tonggong geus nempel kana panyarandean kadituna ngeunah ngatur strategi naon nilepkeun hulu lamun hulu geus nilep tadi dinya tasrifan apal dahdaro yudah diru dahdiran molor keun bae bisa anu molor ulah diganggu keun bae ulah diundang keun bae bahkan kula resep lamun kula ceramah kabeh nu hadir malolor berarti kula balik teu kanyahoan nu penting panitia ulah molor eta nu penting bahaya panitia molor atuh aing nyiaran berkat aing di mana nundana pernah kejadian trauma aing balik ceramah lengoh teu babawaan gara-gara panitia molor resiko berat eta lamun balik teu babawaan jujur itu musibah sabab ciri khas mau balik-balik ngaji mawa berkat eta geus adat eta lamun adat ditinggalkan jadi bahaya tarkul adat adawah tinggalkan adat kebiasaan sok rocet sabab pernah pula balik ceramah teu mawa berkat datang ka imah ribut jeung pamajikan atuh pamajikan jadi curiga di jalan-jalan ya jalan-jalan ceramah guna itu mawa berkat panitiana molor di hari tak jadi peringatan daripada kula balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung panitia demi kardus geus tadi kadulu geus dibeungkeutan ting wae ting usaha tadi saja tutang lelemperan besok geura dieu geura eta mah kacai atuh kacai balik sok atuh ka
milaran tempat turada iuh kalinya tukar ada tengah turadayan ayat tempat itu pada tengah tuh benar-benarnya make up kapoe mudah-mudahan panasna orang di dia sing jadi ku iuh-iuhan di surga amin di mahsyar bakal menang iuh-iuhan tahun sababna rela orang papanasan gara-gara cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad jujur lamun teu cinta moal ka dieu bener teh cinta teh tengkak go kabel pondok cinta teh ka Nabi mudah-mudahan cinta kita dibalas amin karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita bukan hanya sekadar I love you tapi kudu aya balasan you love me hasilna ya milu bae hayang memilu jeung Nabi engke hayang memilu jeung Nabi hayang buktikan cintamu karena cinta bukan sekedar janji tapi cinta perlu bukti sapoe aing ngapalkeun eta sing menang syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad ngabring umat Islam anu cinta nu iman ka Nabi mayun ka Kangjeng Nabi Muhammad karena mau tanya keterangan di riwayat saur Kangjeng Nabi kapayunan sahabat engke aya ti golongan umat-umat kaula cek Nabi anu ti payun daratangna kapayunan Rasulullah jadi aya kelas-kelas na Gusti lain kelas nya berenang amal-amalanana eta nu hebat kumaha kitu Gusti anu ti payun aya saha nu ti payun mayun Gusti kaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani hiji kaum anu bakal terakhir datangna ke di akhir zaman sabada kaula wafat sabada kaula teu aya engke hadir eta kaum nu mana anu can pernah ningali wajah kaula can pernah ngadenge sora kaula can pernah ningali wajah kaula tapi maranehanana iman cinta ngagungkeun ka kaula ieu jelema nu sok muludan urang can pernah panggih jeung Nabi can pernah ningali wajah Nabi can pernah ngadenge suara Nabi tapi alhamdulillah aya mah atuh kan noe we kana tonggo cek tah ieu bener alhamdulillah poho deui aing eta aya wae can pernah pendak jeung Nabi can pernah ningali wajah Nabi can pernah ngadenge suara Nabi tapi orang cinta iman ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad kalau disebut jalan sok muludan atuh iya maaf Bu Pak muludan cangkang wungkul tapi kan kesina mah ngagungkeun Nabi mantak naon nu dimasalahkeun masih kan jelema teresep kana muludan ngaharamkeun muludan ngabid'ahkeun dolalah kana muludan pona muludan coba bid'ah dolalah ieu can ngarti sejarah cicing lamun simpelna ke lah lamun bisa can beuki cicing sabab urang nu beuki muludan tilok ngahina kanu teu beuki nganu teu beuki muludan sok ngahina wae kaula ngaledekan wae ahli bid'ah ahli dolalah ahli neraka bebeakan dihina makana maaf urang bahas seetik jangan muatan iman akidah urang nu nempel kana muludan teh dua kalimat aya peringatan aya perayaan peringatan jeung perayaan dua kalimat serupa tapi tak sama beda disebut peringatan tanpa perayaan jadi maksudnya naon Asep imam beres sholat isya ngajak ke jamaah ke makmum hei jamaah wayahna ulah baraliknya baturan pula 10 menit di masjid cek jamaah aya naon gitu Pak Kiai baturan pula di masjid kula rek memperingati maulid Nabi ku cara naon ku cara macakeun tarikh kelahiran Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan tu kudu ripuh mamawa tenda ka jero masjid ai sakadar peringatan wungkul mah macakeun tarikh Nabi jadi nilai peringatan beda jeung perayaan bedana kumaha aya leuwihna kumaha dirayakan dibesarkan disiarkan
aya tenda, aya panggung, sound system, ya perayaan ngan jero na aya peringatan nu dibungkus ku perayaan macakeun tarikh Nabi, riwayat Nabi, disiarkan, dibesarkan. Nah, pertanyaan anak anu dibid'ahkeun apa peringatan apa perayaan? Kupingkeun. Mungkin, ya mungkin. Nu ngajadikeun bid'ah teh ieu perayaan kikian sabab di zaman Nabi can aya. Nabi can pernah merayakan maulidna make tenda, make panggung, sound system can pernah. Pikir bae logika sejarah Nabi rek nyewa tenda ka mana? Lamun peringatan mah sering. Tahun sababna Nabi sering nyaritakeun kelahiranna di paeunan para sahabat. Makanya salah kaprah peringatan Maulid bid'ah eta jelema teh baca sejarah. Hebatna Maulid Nabi deui, maaf, Nabi can dilahirkeun ka dunya tapi geus loba nu memperingati bakal Maulid Nabi Muhammad SAW. Ieu luar biasa Rasulullah. Can lahir tapi geus terkenal, can digelar ka dunya tapi geus loba nabi-nabi nu sejen sancan nabi. Geus loba nyaritakeun tentang kelahiran Nabi Muhammad. Jadi peringatan mah geus aya teu bid'ah. Atuh Nabi Adam ge geus tawasulan ngaran nabi. Pan ditarimana tobat Nabi Adam gara-gara tawasul nyebut-nyebut jenengan Kangjeng Nabi Muhammad. Allah memeh nyiptakeun naon-naon panuti paeun ku Allah diciptakeun teh cahaya heula. Nur. Nu pertama ku Allah dicipta nur, cahaya. Ketika nur geus dicipta ku Allah, Allah ngadauh, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nu pangheulana dicipta ku Allah teh nur Nabi Muhammad. Sageus nyiptakeun nur Muhammad, didinya Allah karak nyiptakeun Arasy, Lauhil Mahfuz, Qalam dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika nyiptakeun Qalam, Allah ngadauh, ya Qalam uktub. Hei Qalam, tulis lanjut. Nulis naon abdi Gusti cek Qalam. Allah ngadauh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat tauhid geus ditulis ku Qalam. Nabi na can digelar ka dunya encan, tapi ngaranna geus diperkenalkeun ku Gusti Allah. Inilah kelebihan Kangjeng Nabi. Maulidna lamun dina film mah tanpa disoting, film ujug-ujug aya. Pan biasa mah disoting heula karak aya filmna. Ieu mah tanpa disoting film aya. Nabi can lahir tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi peringatan mah geus aya geus. Ngan mungkin ieu perayaan doang kikianana anu anyar can aya di zaman Nabi. Salila Nabi hirup dugi ka wafat Nabi sampai 633 Masehi Rasulullah wafat. Selama hidupnya can pernah aya perayaan Maulid Nabi besar-besaran doang ieu. Naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah ngan ukur 2 tahun 3 bulan 10 poe. Wafat dina tahun 13 Hijriah. Salila hirupna Abu Bakar Siddiq can pernah ngayakeun perayaan mauludan besar-besaran make tenda make panggung sound system can pernah. Wafat Abu Bakar Siddiq naik Umar bin Khattab jadi khalifah. Umar bin Khattab 10 tahun wafat dina tahun 23 Hijriah. Selama hidupnya can pernah ngayakeun perayaan mauludan besar-besaran. Kabur wafat Umar bin Khattab. Tragedi terjadi pada tahun 23 Hijriah. Aya penyelundup kafir Palestina asup ke Masjid Nabi, ke Masjid Madinah. Umar bin Khattab keur salat ditusuk dari belakang. Keur salat dibunuh. Wafat Umar bin Khattab naik Utsman bin Affan jadi khalifah katilu. Salila sabaraha tahun Utsman bin Affan jadi khalifah 12 tahun. Can pernah aya perayaan mauludan besar-besaran. Pada tahun 35 Hijriah terjadi tragedi mengenaskan. Terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman lalu dipimpin Gus Abdullah bin Sabah membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis.
dipotong kedua tangan kedua kaki terus dipencit Sayyidina Utsman bin Affan di makom kenana di Baqi Madinah di luar Masjid Nabawi di mana Baqi teh Jannatul Baqi pemakaman Baqi ayana tepatna di depan Masjid Nabawi sabelah kenca belah kiri terdiri daripada berapa makam di sana di Baqi aya 10.000 makam para sahabat Rasul di sana kebanyakannya dan duriah Nabi didinya cucu yang putra putri Nabi didinya termasuk istri Kangjeng Nabi Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha didinya makomna Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra didinya dibakai makomna Utsman bin Affan didinya Ibnu Mas'ud didinya termasuk putra putri Rasulullah Sayyid Ibrahim Sayyid Abdullah Siti Zainab Ummi Kulsum didinya putra putri Rasulullah termasuk cucu Rasulullah hiji dirinya Sayyidina Hasan dipakai Madinah sementara Sayyidina Husain makomna 2 di mana di Irak Karbala jeung Kairo Mesir cek riwayat nu di Irak nu di Karbala awak wungkul nu di Mesir Kairo sirahna wungkul anu dipenggal ka pungkur Sayyidina Husain Masya Allah nah nu can nasib sing bisa nasib ke dari itu ka Madinah amin sing bisa ziarah ke Rasulullah sing bisa ngerasakeun nikmatna maca sholawat di peunan makom Rasulullah hayang ka ditu hayang geus daftar pantes teh ini teh daftaran pan teu boga duit nasib rumah sacan gablek duit mentana ka Allah heula sabab Allah teu boga Mekah Madinah lain jelema sugih loba jelema sugih duitna loba miliaran diajak ke Mekah kebaik paeh ngajemput manten tapi teh setik jelema sangsara lamun geus datang nasib ti Allah Allah nu bisa ngahalangan ti mana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun ulah putus asa tina rahmatna Gusti nu boga Mekah Madinah lain jalma sugih nu boga Mekah Madinah lain travel lain KBIH lain bimbingan haji lain menteri agama lain raja Saudi tapi nu boga Mekah Madinah Allah subhanahu kadinya heula mentana ti heula kadu bogangan geus ditakdirkeun maloba nu terjadi bener Kiai bisa berangkat kali itu bari teh ongkosan sorangan di ongkosan ku batur eta nasib nu mahal nasib kan pernah balik ke Mekah sok diledek ku tatanggana tuh haji kos asih naon ongkosna dikasih mulai itu mah Haji Mansur naon halamanna digusur pelebaran jalan kecil mah usil gitu teh ih abet-abet mun itu Haji Wahyu cenah sawahna payuk atukeun bae sawah maneh nalin sawah sia batu ngajual sawah sia ribu sirikan jelema teu pararugi mun itu Haji Tawar nah maksudna ya nama haji ongkos ka Mekah ngajual kebon dibeli ke Telkom dijieun Tawar duitna dipake ka Mekah berarti Haji Tawar astagfirullah kula mah teh habis pikir ke jelema usil gitu kumaha lamun jelema bisa nasib ka Mekah ngumpulkeun ongkos tina ladang ngajualan pupuk kandang ya aku balik ke Mekah jadi haji tai lah itu siapa batul jika tuh diajar melak cabe ameh jadi cabe belajar nyian hade ameh jadi had batur bunga milu bu siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita amin ya Allah ya Rabbal diajar nyian kasolehan ada ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Terus pada Utsman bin Affan wafat naik Ali bin Abi Thalib jadi khalifah 5 tahun jadi khalifah salila hirupna can aya perayaan muludan besar-besaran doang urang kieu kaburu wafat Sayyidina Ali sabab dibunuh ku kaum Khawarij naik Sayyidina Hasan jadi khalifah Sayyidina Hasan kan 1 tahun jadi khalifah tensi politik semakin memanas perbedaan merajalela di mana-mana akhirnya Sayyidina Hasan oge jadi korban dibunuh diracun ku lawan politiknya makanya ulah aneh Gusti baheula terjadi kerusakan masyarakat sosial gara-gara beda politik tong aneh ayeuna terjadi gara-gara beda kaos beda bendera kiai jeung kiai teu akur ustad jeung ustad teu papanya gara-gara beda bendera berarti nu kitu geus berhasil diracun ku Yahudi maaf sabab Yahudi berusaha ke umat Islam di Indonesia
supaya Islam di Indonesia anu terbanyak jumlah di dunia aya di Indonesia supaya tengah hiji sabab Yahudi dunia khawatir lamun Islam Indonesia ngahiji maka Indonesia bakal jadi negara adikuasa yang tidak bisa dikalahkan. Atau Islam ratusan juta Indonesia mah lamun geus ngahiji gagah. Makanya nyiaran cara Yahudi supaya Islam tengah hiji, sebarkan pelor ke Indonesia, jangan hancurkan Islam secara halus. Namun pelorna tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam dengan partai, dengan ormas, dengan pilihan. Tong di kota di lemur kayak gitu gara-gara beda pilihan, tak Ustadz panggil di jalan tempat tanya no hiji huluna kan dia no itu kan dia di dalam kabur riduan nangis nyungsem di sawah leboks ya karena tak ngabingungkan jamaah hari itu urang mah jamaah nu awam lieur mikir kenana ngaji kanu itu nu ieu molototan ngaji kanu ieu nu itu ngabegegan cek jamaah daripada diraih eureun bae dah eureun akhirnya ustadna begitu ngaji ngahulang di imah naon sababna jamaah nu datang nyana mamatahan karepet bae di majelis mah ngapayunan sajadah ulah gitulah Islam ulah kejebak gitu. Silakan Anda beda kaos, beda ormas, beda partai, beda pilihan, tapi tetap ukhuwah Islamiyah harus di atas segala-galanya. Mun Islam geus ngahi saling menghargai perbedaan, yakin tentrem hirup damai. Bener teh? Para nomor 17 aing. Kakak 20. Dari calona 100. Liur-liur kabeh. Mudah-mudahan mereka marah renang atau mual. Mau menang kabeh kudu hiji ya, namanya juga pertandingan perlombaan, ada menang ada kalah. Yang menang nanti jangan sombong, akui semuanya rakyat adalah rakyatnya ketika telah jadi pemimpin. Yang kalah ulah guguru tuh mending urang bantuan kumacarana supaya daerah wilayah urang maju pembangunan daerah. Atau lu mentengah hiji we moal sukses ngabangun jalan teu baheula kitu bae itu bisa molor. Nah mobil gejal-gejal kan bulu karena kaca barang puluhan tahun merdeka aspal nabean ya nggak bangunan di kota mah lo bating jangka nggak bangunan tidak mau lo bating jangka imah jangka dapur atuh coran kuduna 30 cm jadi 25 cm ke mana 5 cm kali 10 kilo lumayan tahun makanya tahun yang di akhirat dibijil-bijil kan kabeh ku malaikat di sidang nu koruptor ku malaikat tuh abdi teu korupsi leungeun ngomong malaikat aing saksina sabab moal lancar eta proyek lamun teu ditanda tangan leungeun aing nu nata tangan bohong cek sungut bohong ulah mantel suku ngaguak aing saksina meni pegal cokor aing nuan proyek cek sungut bohong eta fitnah cek malaikat geus lah jangan buktikan bedel beteungna di bedel bijil bukti barang bukti semen aya coran aya aspal 100 gentong bijil tina beteungna di bedel deui kompreng 300.000 duit BLT nusa dubi omah ya duit saha di omah saha rakyat pula atau ayeuna beteung sia di omah eueuh ka kebon duitna dipake ku kula kan kula teh bebeja lembong. Hati-hati bisa selamat koruptor di dunia sabab hukum dah bisa dibeli di dunia. Ad-dunya bid-duit wa ma bid-duit sakit, ad-dunya bid-duit gesit. Koruptor di Cina benang ditewak digantung nepi ka paeh. Koruptor di Indonesia benang ditewak digantung sidangna nepi ka teu putus-putus. Koruptor di Saudi benang ditewak dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia benang ditewak dipotong masa tahananana. Nu kuduna 7 tahun jadi 1 tahun. Bid-duit gesit. Ada akhirnya mah ditafakuran da urang mah butuh doa duit saya nggak jebak bikang lagi
teu diimah teu di pengajian dina sirahna pengen duit ya sekali-kali doa dina hulu teh jeung teu ngapi isarap lamun leungeun kieu doa ai duit mah kieu teu gaul sia mumun urang mah hirup butuh duit. Oh kudu latihan heula Asep, urang mah jelema biasa lamun teu make materi moal beres dan tujuanna gejang ibadah make tiung nutupan aurat wajibkeun ku Allah urang kudu nutup aurat make tiung make busana muslimah ieu tiung jeung baju teh muslimah teh lain menang nyeun sorangan batur nu nyieunna geuning aya di aing apa dibeli make naon make duit berarti wajib neangan duit yang bekal ibadah. Pantas cek Nabi tolabul halali fardhatun ba'da fardhah neangan duit nu halal wajib sabada migawe wajib neangan duit wajib jang migawe wajib berarti urang butuh jadi doa butuh duit atuh kadinya dawuh nu serba gratis bener teh tapi kan ngahejeun di WC mayar terminal sabaraha 2.000 nah berarti sepakat nama aku harga ngising sadunia 2.000 atau pernah kula hari itu nyobaan teu mayar pandi udah kudu jaga WC haji pelit astagfirullah aing teu geunah dikitu teh urang ka bayar ji atuh ngomong bae bayar atuh haji ngalios bae atuh kula teh nyaho sia aya di dinya teu nah yang dipitnah kitu sabaraha 2.000 ji tah 5.000 buru kembalian oh receh ji ngising deui ka kitu daripada lapor duit ayo mending aing kacero deui 2.000 deui untuk kebal aing kaluar teh lumayan sesa 1.000 eueuh receh ji kana hitutkeun prep 1.000 eta itu macem-macem mah berarti orang mah butuh doa butuh duit butuh cek ibu tong munafik si Asep sia ge da bagi duit atuh heuh da aing ge jelema sarua lain juri mun teu butuh mah aing moal ka dieu liar-liar jauh di Cikampek ka dieu daripada aing cicing di imah lihat hulu mikiran loba hulang-hulang hutang terus mereka kayak panggil jeung aing terus nyeun fitnah aing loba hutang di mana nya hot di mana aing loba hutang geunah wae hulang hutang mobil aing geus beres 5 tahun deui hulang mending liar ka dieu sugan dia mah menang doa astagfirullahaladzim ya awe doa duit baik engke bubar muludan ibu balik marawa ilmu kula balik mawa amal saya nggak didik nebikan ting sasalakina yuhan sabar yang salakina tapi ku itu tema kompak ibu-ibu dari mana-mana tenang gula mah teh mun ka pengajian pasti mayoritas ibu-ibu bae tuh kecapek ibu-ibu teh paling semangat karena pengajian ibu-ibu ulang rumah sakalah pak guys jujur mentak kula di pengajian Cikampek tilok mondang lu bapak-bapak undangan bapak-bapak mah sebarkan 100 dulu datang 5an aki-aki kabe ngopat molor nuh hiji batuk mending ngondang ibu-ibu toh undangan ibu mah cukup 2 undangan ke 2 desa nu datang 2.000 tah ibu-ibu ngan olok tejo di kang teh tekok ngasongkeun kadaharan tenghitung menit detik beak tak beak jeung piring-piring na leungit lamun nyuguhan mending bapak-bapak awet bapak-bapak mah awet bapak-bapak mah cau jeruk kararieu we bapak-bapak modus eta neuleuh batur meleng
batur meleng jauh leungit hiji eueuh eta bapak-bapak ece teu percaya sok aya pasti eta di kantongan ku bapak-bapak eta jauh padok ngakantong calana bapak-bapak pasti aya jauh menang mesek ya jauh raja bulu ya cicing ini kos ngerti sih aja nirba hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain guys balik deui di riwayat Sayyidina Hasan wafat saat aya perayaan Maulid nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah wafat Imam Malik 179 Hijriah wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah can aya perayaan muludan besar-besaran ira aya perayaan muludan sabada perang salib kahiji naon perang salib teh tentara Inggris daratang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas umat Islam dibantai di Palestina sebanyak 70.000 umat Islam dibantai Inggris datang ke Palestina ciri khasna mararake kongkorong salib maka disebut perang salib kahiji eta Islam eleh anu salamet lalu empat umat Islam kalalabur anu ka Yaman anu ka Damsyik Syria anu ka Mesir anu kabur ka Irak ka Iran nyalametkeun diri sieun dibantai tahun 488 Hijriah terjadi 1 tahun 2 tahun 3 tahun Islam lemah daya kebangkitan Baitul Muqaddas dikuasai ke orang-orang Nasrani Inggris mulailah salah seorang ulama bangkit hayang ngabakar semangat umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas cek eta ulama gampang carana jangan bangkitkan Islam umat Islam kudu diundang dikumpulkan di hiji tempat dibacakan tarikh kelahiran Nabi dibacakan sejarah perjuangan Nabi supaya ngadorong semangat umat Islam bisa ngarebut deui Baitul Muqaddas cek eta ulama aing kudu ngayakeun muludan saha eta ulama salah seorang ulama ahli sufi ahli Allah penggagas pertama bernama Al-Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hambal kan Imam Sirri bingung lamun ribuan umat Islam datang ya kumaha nyuguhanana mulai Imam Sirri mikirkan biaya sababarita susah nyiaran biayana can kawin jeung mangdana jadi biaya teh pamajikan mangdana teh salakina biaya kumaha ingat nengkol ka mana bae guys kan cik Imam Sirri inget ya aya kalauhan jadi raja di Irbil di Irak dan Imam Sirri lemurna di Kufah Kufah teh Irak Utara di Irbil aya raja eta raja beunghar jasa saeta raja Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin begitu bertemu cek raja aya naon Syekh kula boga ide naon hayang ngabangkitkeun Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas carana kumaha urang bacakeun sejarah Nabi kelahiran Nabi pikeun ngabakar semangat umat Islam cek raja cocok ondang kabeh umat Islam nyuguhanna ti mana raja maksudna nyuguhan naon atuh kirang marah ke jo cai-cai mah kudu aya cek eta raja masalah begitu kecil ulah nu tanggung jawab urusan Syekh ondang kabeh umat Islam ribuan Islam datang ke Irbil sekali gebrakan eta muludan raja mencit ontakna 500 unta mencit domba na 5.000 domba eta raja tetanggung batur muludan gitu kurang boro-boro nyumbang onta lagi eueuh boga kotok hiji ge disamunikeun sieun kapagih ku panitia da panitia na careus beunang brengsek ka jelema aya nu kitu aya tapi rakus ya suudon ka batur eueuh nyabunya eueuh nu ngaku nu panitia mau proposal minta anggaran anu ngageblugeun panto aya nu nitah anakna aya tutupkeun panto tutupkeun aya non cuma itu panitia muludan cicing jadi hareup lamun ayakeun mak bejakeun can balik anakna jadi sapam hareupeun panto datang panitia assalamualaikum ceng maya ya budak leutik jujur itu bisa bohong budak ngaguak cek nage can balik panitia leuwah cek emak iraha iya berarti maya ayah diburi
tinuna rek nyamun itu jadi kanyahoan akhirnya izin indungna ngodok kantong geus aing nyumbang muludan nyumbang tak tulis umumkan Jumaah tak 5.000 astagfirullah yang dicekek logor jelema eta moal maju-maju Islam lamun paralit we bener kapantas jelema pelit mah dicirian ku Nabi ketika Mi'raj ditinggalikeun ku Allah karena panto-panto surga maka aya kaligrafi na panto surga eta kaligrafi ngancam ka umatna di antara aya kaligrafi al-bakhil la yadkhulul jannah jelema koret haram asup ke surga komo orang India mah keseleun pisan ke jelema koret Cikampek Karawang loba orang India cek orang India al-koret he berite ceket mengkene mere pecahe mun rek mere ku tatalangke bari pahare-hare nu hese mere kudu diteke jalma rek mere hese beneke mun rek mere te ku tatalangke jalma rek mere ku hararese keget nengkene mere pecahe ojab jahe ojab jahe korete madite munrek merete hari-hari nu hese mere kudu ditek cocok cocok lamun aya jelema sugih tapi pelit kudu ditek cocok cok gali coketa gali gacok jawab ngajawabna cocok bareng bu semangat bu semangat kula di luhur semangat piraku ibu dihandap ke semangat aku mau jadi lu jadi teh luhur semangat handap semangat ngaji ulah kemana sih yang harus pikiran cok gali coketa gali gacok kurang kompak lamun aya jelema beunghar sugih sawahna lega mobilna mewah imah mewah tabungan di mana-mana toko gede mobil loba masjid gede dibangun tedek nyumbang kiai nyen pasantren tedek nyumbang anak yatim fakir miskin kalaparan tatanggana diantepkeun bae lapar lamun aya umat Islam sugih beunghar model kitu koret pelit cocokna kudu ditek cok kali coketa kali gacok yes mantap aya nu kasenggung aya nu kasenggung alhamdulillah mudah-mudahan robah tidak pelit jadi berehan amin atuh kitu doakeun ame bager daya istilah jelema arjen sedekah jadi sangsara teh aya justru kehancuran jelema sugih gara-gara pelit nabi ge ngabejaan mana qasamadun min sadaqatin bal yazdad harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru ditambah ku Allah bahkan nabi ngabejaan deui istanzilur rizqi bis sadaqah ay nuzulur rizqi bis sadaqah turunkan rezeki Allah ku araranjeun make naon Gusti ku sedekah sedekah teh panjang ngadatangkeun rezeki kulah gede laukna galalede usupna seukeut jejeurna kuat ngan teu make eupan angcolomkeun ka kulah meunang lauk mah naon sababna heueuh kayak jadi liar kai usap seket jejer kuat ngan teu make eupan anclomkeun ka kulah di kulahna laukna geuleude beunang moal laukna naon sababna teuh eupanan meunang lauk moal
aku ke nya teu make eupan menang lauk moal naon sababna sabab lauk teu bagian kawat. Astagfirullahaladzim, useup teh kawat pati nunung cek lauk kawat bahaya. Useup na kawat bungkus ku eupan gede jeung leutikna lauk tergantung eupan. Eupanna cacing cangu nu ngait beunteun asep hayang menang lauk gede museup kaget di laut dipinuangeun eupanna tongkol sagede bitis nu nyamber hiu yang musuh-musuhna leungit eueuh. Kumaha eupanna ari ieu mah hayang bebeunangan gede wae eupanna pelit sok aneh eta teh eupan sedekah teh. Ayeuna ge mah sering urang teh ka Allah ATM digesek unggal waktu 5 waktu digesek eta ATM rezeki lohor asar maghrib isya subuh urang teh ngagesekeun ATM keur salat warju kening eta teh keur ngagesekeun ATM tapi konon beres warjuk nih dibaca rezeki esek wae. Naon sababna urangna tilok nabung saldo nang geus beak digesek-gesek atuh teu bijil-bijil teu mikir siapa. Coba tabunganna geus sian supaya asal doang rek nyokot leutik oge lumayan bijil sabab aya tabunganna. Ayeuna teh jelema lalieur jelema ayeuna Jumaah lalaki bapak-bapak sok kotak jariah aya. Lamun kotak jariah rek liwat kumaha sikap bapak-bapak? Molotov apa nilep dulu bari meletet. Geus kadeul kotak jariah rek liwat langsung tak. Bari meletet sabelah nalingakeun liwat encan. Begitu liwat tengah supan kakarak bentak aman. Dari we salat Jumaah warju kening ceuk malaikat liwat. Mual benang ku sia. Tapi sok stop kotak jariah, stop kodok kantong 50 apa nu beureum? Nu beureum 100.000 liwat eta langsung bapak sholat Jumaah ketika dibaca warjukni teu izin ku Allah nagih ka Allah saeutikna urang geus boga tabungan urang nabung 1 juta ka bank dibere ATM na geus 4 poe ka ATM rek nyokot sabaraha 1 juta geus saminggu ka ATM deui rek nyokot 200.000 teu bijil-bijil ceuk sapam salah menan nomor PIN-na geus bener nyokot sabaraha 200.000 teu bijil-bijil henteu. Coba pikir tabungan anak aya teu nya geus nabung iraha saminggu sabaraha 1 juta inget-inget pernah dicokot eta duit pernah iraha kabari sabaraha 1 juta pernah dieusian deui encan ceuk satam sia nu goblok uyuhan teu pecat oge eta digesek-geseknya moal bijil geus limit eueuh saldoan. Coba diajar sok nyeun saldo tuh burian imah urang ya budak yatim ceri ceng ka dieu kunaon ceri yang jajan ibuna teu mere ka dieu bager kasep ka dieu ieu jang jajan samingguan ti mamahnya ti bapa doakan ya bapak sing sehat sing panjang umur jeung ibu di dieu nya amin. Siapa tahu pagi-pagi itu anak yatim yang nangis lalu kita bahagiakan dengan dikasih uang ngaminan doa urang teu urang teh apal ditukeun diburian budak yatim aya malaikat rahmat keur ngaminan. Coba diajar gitu datang ke emak ke bapak ma abah sehat alhamdulillah no kaceng cager aya naon ieu ka dieu nya bisi emak teh boga bekal ieu bekal ti abdi tah sabulaneun ieu jeung abah sabulaneun doakeun we abdi sing berkah. Ya Allah padahal indung jeung bapak lain hayang dibere gede lain ku ningali akhlak budakna mulia geus bunga kadang-kadang duit pamere ti anak teu dijajan-jajankeun dijenjimat ku indung makan kan loba anak ratu malalikir sok sadar salila ingat ka indung baka bapa loba nyenangkeun loba nyusahkeun barang bere ka indung bapa sampai sakali saminggu sakali sabulan sakali apa satahun sakali. Astagfirullahaladzim ini mulu dan lebaran paling sapoe di kelebaran nitah anakna
yung ka makolot jeung bapak kolot tah ti mamah anterkeun ieu opor entong 3 keureut ku 3 siki bejakeun ka makolot ka bapak kolot ejang lebaran incunan nu datang mak nangis ucang-ucang di imah panggung saung nempo incuna langsung warejat ucu jeung saha ka dieu jeung rantang atuh ada rantang eta di aya naon ka dieu ieu ti mama jang lebaran mah jeung abang ke isukan naon opor entong 3 keureut ku 3 siki kudu gariripuh aing mah bisa lebaran geus alhamdulillah nya ieu ti mama tuh dari simpen di dapur aing mama hirah ka dieu nya isukan tos salat Idul Fitri ujang rek balik heula cek balik heula nya make heula bager kaset kela ieu jang lebaran kadang-kadang tibaliknya tamplok ka incu bener teu mama hira ka dieu na sugan tos lebaran Idul Fitri bejakeun ka mama ulah beurang teh nya mana ini uinya jeung bana berangkat balik isuk na salat Idul Fitri indungna nongkrong deui di imah panggung saung datang Avanza anak minantu incu datang anakna nu awewe siga nu heueuh bae turun tina mobil mewek pos kuhu ya lo dosa jadi saja nangga dapura lahir batin jangan ini naon jampur aku aja jampur terojol bapak nangis kolot mawa itu keluar apa mau berdak bapak nangis suruduk cek bapak nak mulai lebaran dicek di budak lain mana goler kita tilihan lila cerik timbul capek tidak capek datang lapar nanya ke indung nak ma lebaran masak nyai mama bisa lebaran jeung abah alhamdulillah henteu masak kunaon gitu nya lapar mah itu rantang ti sia ge kamari can dibuka-buka opor entong 3 keureut ku pati ka dieu nya nyai lapar atuh dahar bae di dahar deui pake tapi sia dari sia untuk sia indung rela indung cek indung na tong kadaharan tong harta tong banda nyawa bila diperlukan demi anak dikorbankan bener pak ketap indungan neleukeun anak lanjuruput cai opor ledis beak padahal jeung rantang na lah beleg sekali akhirnya di dapur aya karung 2 siki numpuk mah eta karungnan bapak sia kamari panen mama alhamdulillah lebaran teh boga beas mah atuh nyai ge hayang boga beas kamari kupake lain menang nyieun menang meuli asak eta teh mah da si acan gajihan atuh nyai butuh beas geus tong loba omong taekeun kana mobil taekeun 2 karung digembol mah eta diburi imah rocet naon pan bapak sia miara kotok aja 5 siki mah atuh mah nyai di Peru mah hayang boga pipiaraan yang si Aceng itu incum mah geus tong loba omong tewakan nu asak beak nu atah digembol rampung si edan ridho indung bapak ridho cek indung bapak natong harta tenaga pikiran nyawa demi anak ku aing dikorbankan terpantas Nabi pernah ngancam moal mere syafaat ka umatna sok sanajan eta jelema rajin salat fardu sunat ketinggalan haji umroh tiap tahun tapi di akhirat moal menang syafaat gara-gara eta jelema tukang ibadah tapi tukang nganyarikeun HP indung bapak maot teu menang ridho indung bapak rajin ibadah tapi teu menang ridho indung bapak moal menang syafaat beda kicip na ingetin ka indung bapana indung nareo di mana tadi keramik diantepkeun bae padahal anakna mampu giliran we indung bapana geus maot karah dikirim keramik ka makam lucu eta budak coba lamun indung bapana harudang di jero makam aya geus teu beuki keramik dikirim ku sia ieu butuh ge aing baheula imah aing hayang di keramik ayo supaya karah makam aing di keramik ayo begitu budak aya budak tolol amit nu baroga indung bapak kena sok manfaatkeun ayeuna geura muliakeun insyaallah sing panjang umur lamun kolot urang aya keneh geus teu aya sing dijadikeun ahli surga na Allah amin ya Allah ya Rabbal
ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, balik di kana sejarah Imam Syiri bingung jaran biaya, ternyata geus anu ngadukung nyaeta Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktigin. Terjadilah perayaan Maulid Nabi, umat Islam mulai bangkit semangatna, bahkan perayaan Maulid nyambung ke Damsyik di Syria ngayakeun perayaan Maulid saha panitiana Syekh Nuruddin Zaki, bahkan nyambung ke Mesir, di Mesir tetanggung 7 peting ngayakeun perayaan Maulid ku cara naon unggal peuting macakeun burdah sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Saha panitiana salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi, bahkan mampu menampilkan ulama-ulama ahli tarikh, ahli sejarah, ahli syair. Muncullah salah satu nama ulama ahli syair, ahli tarikh, ahli burdah, Syekh Ja'far Al-Barjanji. Tapi ciptaan karangan Al-Barjanji dan nyampe ke Indonesia. Dah boleh lama dibaca baik, tak malam Jumat resep baheula. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad sauna li ismihi tarakus sifang apalam yusibahum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Ingat berjanji baheula abtadiul imla bismillatil aliyah asal dibaca eta baheula nya baheula mah masjid reon doang bale rombeng rame kudu marhaba asrofol bari eueuh listrik lentera lampu nage speaker aya toa speaker gantungkeun tangkal nangka geus gepeng pan listrik eueuh setrumna ti mana setrum aki segi opat nu hideung aki baheula nu dicas akina mikna kele nu kieu lain speaker salon buleut dibungkus ku labon beungkeut ku karet mereka baseuh dina lawon ke berbagai macam dejigong tertampung. Tapi malam Jumat resep baheula mah ibadah mushola bari reon ke ya Nabi salam alaika haneuteun malam Jumat baheula mah imah panggung sederhana tina bilik cangan kulentera ngaliwatan imah malam Jumat bari can aya listrik bari poek tapi teu keung teu sieun tenang hate sabab baheula malam Jumat kadenge ti magrib nepi ka isya imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir imam belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah aya bae nu eling ka Allah malam Jumat aya da imah geus galalede geus calalaang ngaliwat malam Jumat ti magrib dan ka isya geus teu kadenge yasin aja nu kadenge salat juri ge di sore ketika subuh imah belah ditu blang dak tung malam Jumat juri jaipongan ngaliwat imah belah ditu di maghrib nepi ka isya bahkan nepi ka isuk RCTI nu disetel idol eta nu karan aki nama di kamar bapak kolot nama dikir la ilaha illallah la ilaha illallah incuna nyetel TV cek akina asdaku genah ya dikir kebawa edan eta akina imah belah ditu lain deui Indosiar KDI malam Jumat dua poe aing latihan eta tentu mah nu datang ka imah lain malaikat rahmat juri nu darangan geus teu berkah di jero imah aya di masjid pagede-gede pamewah-mewah masjid eta malam Jumat susah nyiaran peserta marhaba aki-aki we tiluan geus bara rongkok daripada sepi di masjid ya Nabi salam alaika ya Rasul salam eta hiji we nu dua mah molore bari batuk
eta trio kuek-kuek eta aki-aki marahaba di masjid daripada sepi eta tetangga masjid temikir imah eta nyaho aki-aki keur marahaba malam Jumat ayo nyetel kaset kaset Sunda laguna atuh kadenge ka masjid ku aki-aki nu marahaba nya lagu Sunda mah ngarti aki-aki jadi dieu atuh eureun aki-aki marahaba samaruk titah eureun meureunna nepi ka dieu atuh ditutupkeun bar janjina carita cinta nu urang segeruk aki-aki carurik di masjid da inget ka pamajikan geus parae kabeh jika kulon berobat kalumpatan jika wetan singah harulang kulon wetan moal nyaram cek aki-aki nu bener ka mana tuh lumpat teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain ulah ceuk aing ge tusin den teh ti dieu mimitina kudu nyalahkeun Karawang tolong tong di awas ya menyalahkan Karawang kota Sinden ternyata iya kota Sinden begitu geliran lagu bisa ngajawab coba ayat Quran pang teruskan Bismillahirrahmanirrahim wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil teruskan disalangap ceri bilang Quran cacengiran lalaki tanggung jawab sia Bismillahirrahmanirrahim Yasin hebat lalaki mata kebel-kebel ngahuleung nage langsung wal Qur'anil hakim ikan singgarwa kadenge Yasin saya bubarok kita melangganan aing kan langganan maaf ya Allah ya Rabbana sok balik mudah dan rame eta balik meludat dari imah loba nu eling loba zikir loba sholawat loba tadarus amin supaya berkah euy imah geus dikurangan ya keberkahan ya Allahul barakah minal ardi geus diangkat berkah ti ahli bumi geus eueuh katentreman hirup rumah tangga sabab loba umat Islam rumah tanggana cara rawuh jeung Allah mudah-mudahan bae urang sing berkah deui amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal oh Islam mulai bangkit deui alhamdulillah terus eta Islam dipimpin ku Salahuddin Al-Ayyubi ngabring ke Palestina ngusir tentara Inggris salib akhirnya Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas alhamdulillah gara-gara sanggeus ngayakeun perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi tapi bid'ah we keukeuh perayaan anak wa tirabina bid'ah tapi kategorina bid'ah mahmudah kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara nu teu aya ti Nabi tapi henteu bertentangan jeung Quran henteu bertentangan jeung hadis eta disebut bid'ah terpuji teu aya ti Nabi tapi terpuji naon terpujina eusina nya perayaan teu jauh ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sababna Quran dititah urang ku Allah surah Al-A'raf Bismillahirrahmanirrahim falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun wallahu a'lam bimuradi
maka jalma nu iman ka Rasulullah wa azzaruhu jeung jalma nu ngagungkeun Rasulullah wa nasaruhu jeung jalma nu nulungan syiar agama Rasulullah. Naon ditulungan ku muludan syiar agama nyaeta syiarna tolab ilmu. Di luar muludan paling jamaah rutinan minggonan bapak-bapak paling loba 60, tapi ku muludan ngadadak ieu masjid jamaahna jadi loba bahkan tapi bisa ratusan ribuan ditulungan syiar agama Rasulullah. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah yang jalma nuturi nurut kana perintah Allah nulungsurkeun ka Rasulullah naon perintah Allah wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ngahiji Allah di ngahiji he umat Islam di jalan Allah ulah berpecah belah. Kula yakin memeh muludan aya pilkada pilpres aya pilkades kabeh nu halala di dieu beda-beda pilihanana teu akur kabeh bener. Tapi ku ayana muludan perbedaan dikebelakangkeun anu dibawa kana muludan hiji bendera ukhuwah Islamiyah tetap eta nu dijaga ku urang. Alhamdulillah ulaika humul muflihun, itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi hiji anu bakal menang syafaah aya di payunan Nabi engke digero di yaumil mahsyar jalma anu can pernah jeung Nabi tapi rajin cinta iman jeung rajin ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Sade aset nu bakal menang syafaah Nabi birrul walidain jalma anu sok resep ngamulyakeun indung bapa. Jajaran kedua menang syafaah eta tinggal di zaman ayeuna ya Allah geus mulai terjadi loba kolot nyari hate ku anak ayeuna di zaman era goblogisasi ayeuna dan globalisasi era goblogisasi loba budak gara roblog ka indung bapa loba kolot nyari hate ku anak ahlak geus arareueuh basa-basi geus arareueuh baheula mah urang rek ngaliwatan indung bapa dodongkuan ti kajauhan sieun ngadupak indung bapa bah geser diukna kula rek ngaliwat bisi kadupak nikmat hate kolot neuleuh budak akhlak mulia kitu. Ayeuna anak urang ngaliwat kitu teh boro-boro anakna indungna jajalaneun main seret we kan nyungsep bapana ngagoler di tengah imah dilengkahan waklung ngalengkah budak kagok ngalengkah nincak beung bapana mending ngek anak juri suana teh bener geus nincak beung bapana malah molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung isianya tuh jeung teri datang indungna ih nyokap datang makolotna nyoket terjol bapak kolotna ih nyakop loba kolot nyari hati ku anak ayeuna bener teh. Jang burger ceng pemuda santri remaja awewe lalaki lamun hayang berkah hirup dunia akhirat hayang pendak jeung Rasulullah di akhirat ulah sekali-kali nganyerikeun hate indung bapak jujur kumpulkeun harta anak masa dunia buat mayar jasa indung bapana moal kabayar komo menjadi indung kulahirna Nabi indung diangkat derajatna ti tingkat awewe kudu syukuran sancana di lahir awewe hargaan tapi ibu-ibu ngajuru orokna awewe ruang karepes tapi kulahirna Nabi ibu diangkat menjadi 3 tingkat derajatnya. Kenapa? Sebab ibu boga jasa teu bisa dibayar ku anak ibu bukan nyanyi kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung endung lagi dalam anak 20 hai bulak balik kau nyanyi di dia menyusui mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu benar 3 tingkat derajatnya diangkat tahu di atas bapak lagi ulah coba-coba ngahina ke pamajikan sekumat gagah nasalaki sorry lewat tenang mumun dibelaan ku aing tenang. Naon kelebihan ibu-ibu jasa teh bisa dibayar ku anak jeung ku salaki jenjang menuju kehamilan ibu sok ngalewati proses micinan darah kotor sabulan sakali. Naon ngaranna? Head bahasa nasional naon? Men bahasa Sunda naon di dia?
kotoran bahasa Jawa naon brewok utak gede brewok utak gede si botak jadi merana ibu men zaman ibu kermen cenah anu nyeri awak nyeri suku nyeri cangkeng bener teh eta teh salaki ngarasakeun teu dengekeun tak udin pepean heri dengekeun lalaki mah yang terima bersih bae bener teh cek ibu-ibu atuh Allah teu adil nu men awewe justru adil ketika ibu haid ketika ibu men aya ibadah mahdoh nu diliburkeun Allahu akbar Allahu akbar lohor adan molor bae ibu bablas nepi ka magrib cek salakina dosa siap di salat sorry kak men nah eta jawab puasa Ramadan berang-berang di imahna kamar 2 hari nyapu kanyahoan ku salakina nah sia dosa batal sia tidak ada puasa kanyahoan ku aing dahar sia bieu sorry kak men terpercaya kak terpercaya dele yang bukti berarti lamun ibu boga salah kitilok salat tilok puasa Ramadan buru-buru pambelikeun softtek lalaki di mana masangna gampang wawalkeun kana sungutna bantak nu men mah awewe lalaki mah teu men atupan awewe mah men gampang deui tenang bulanganana ibu mah men aya softtek ganjel naik teu beli softtek ibu mah gampang tinggal lompat ke dapur lap kompor jejelkeun bisa coba lamun lalaki men atuh ribu eueuh softtek nah lalaki men aku dibuntal ku andung ngacok sia geus pokona mah tarimakeun bae dua jasa ibu teu bisa dibayar ku salaki teu bisa dibayar ku anak naon hamil 7, 8, 8 bulan doang mau drum band bae ka mana-mana waktu molot teu tibra ibu guling gasahan bener teh salaki mah gigireun ngeret korok tapi ibu guling gasahan gede penting 8 bulan hamil yang ngigir bae asa keplok pegel nang kuban pansieun mah jeret eta budak nang kalak bae curiga salaki sieun naik deui naik ke puncak gunung deui neangan kawah candra di muka pan ripuh eta ibu mah guling gasahan bener naon deui jasa teu bisa dibayar ku anak jasa teu bisa dibayar ku salaki ngalahir coba aya nyawa taruhanana ibu ngerasakan nyeri na jeung kulina ngabijilkeun anak sabab teori kebidanan setiap ibu melahirkan seorang anak ratusan ribu urat saraf kecil putus makanya pantas taruhanana nyawa bapak ngerasakan teu di luar salaki sia mah keur nginyotan jinggo bari wiridan lalaki awewe ibu mah di kamar jeung bijan ngaheujeun cek bidan Aisyah salakina nya bu bidan aku bantuan salaki ya pamajikan sing geus tanagaan bulu orok geus nonton kalak maju ka jero nyanyi sabar tawakal cekelan dengan kakak nyeri sabar nyai sabar itu hulu budak geus nonton ayo hujan deui leles ka rendak tanaga jeung kakak ya bareng-bareng ame aya tanaga baru ayo hujan barengan ayo 2 3 ayo jeung kakak bareng salaki napi heula nu ngajuru nepi ka bidan kaget ieu orok bau naon orok nate koneng ih amit-amit sebel aing nyeri ngajuru teh bener bu pantas penelitian di dunia tidak ada lagi manusia yang paling berani di dunia cuma satu siapa ibu-ibu manusia paling berani di dunia buktina naon ibu-ibu berani menghadapi kematian nu paling wani yang harapan paeh ibu-ibu mun ibu boga anak 5 berarti geus 5 kali naruhkeun nyawa ku ngajuru disebut pemberani buktina naon eueuh nu kapok anak nu kahiji karak ngorondang indungan geus utah deui kunaon aja kalepasan beuki sia mah nunung ya Allah pemberani nu kadua ibu pemberani
bukti nu kadua ibu-ibu berani ngahutang nu pangwanian ngahutang ibu-ibu tak tong aneh ual pe ngabring nu lalaki jeung wajar ibu-ibu lamun lempang laun naon sababna titiung nepi ka sendal can lunas-lunas termasuk tiung nu dipake ieu anu geus lunas mah rapi anu nyengsol can lunas kok itu diomekeun itu dibeneun geus lunas geus tiung nalesang geus ya Allah mana deh bukti kemewaan kehebatan ibu-ibu keberanian ibu-ibu nu katilu berani menghidupkan yang mati sakti ibu-ibu mati tak aing teu wani ngalawan ka pamajikan sabab punya kelebihan pamajikan naon bisa ngehirupan nu pae ngahurungkeun kompor ih kamana wae mikirna ih mana deui kelebihan ibu-ibu mampu memandang dengan tanpa batas hebat tembus pandang awewe mah lalaki tong macam-macam ke pamajikan bisa tembus pandangan awewe tak kula sieun ku pamajikan sabab pandangan anak tembus di mana bae kula nunda duit kanyawan bae berarti eta ibu-ibu termasuk ahli mencari uang alias ahli kokorobet badog berenang ya luar biasa ibu mudah-mudahan resik sarolehah amin ya Allah ya Rabbal makanya tolong hargai adik-adikku sekalian para santri para remaja lamun yang berkah dunia akhirat ulah coba-coba nganyerikeun HP indung jeung bapak bisi moal menang syafaat sadai cenah nu menang syafaat ngabring kapeuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyata jalma anu sok betah diuk di tempat ibadah kalau urang rasaan baheula bapak urang di masjid bari reot mushola reot baheula cara wakabarali ka imam lamun can bareng salat isya ti maghrib tapi ka isya tadi mushola we nyakal tasbih tadarus indung urang di jero kamar teh kaluar-luar aya can beres salat isya mah baheula kitu resep ibadah makanya jarang-jarang gitu bencana sabab masih kena loba jelema nu dalaek ibadah dariuk di dariuk di tempat ibadah anu mah jarang geus teu bareuki masjid pakeren-keren susah dariuk di masjid teu betah ting DKM salah beli sajadah ayeuna mah ararateul ojos kana jubun ya Allah assalamualaikum bajeleng leungit nu wiridan acan ibu-ibu gitu di imah naik geus teu betah diuk sajadah baheula mah indung urang ti maghrib nepi ka isya tadarus maca yasin tabarok waqiah pantes loba kolot urang baheula katalar yasin waqiah tabarok sabab rutin tadarus bari nungguan adzan isya ngaleungeunna teh tasbih bae tasbih zikir ayeuna mah tasbih ditiara tapi kotor beleuw nu herang naon remote jeung HP ibu-ibu ayeuna mah assalamualaikum gajeleun kana remote da sieun katinggalieun si Andin coba aja wiridanana TV mata kapinter Yahudi dunia gitu jangan jurkeun Islam hiji tafarruq badal ummah memecahkan belah umat Islam anu kadua jangan jurkeun Islam di Indonesia cek Yahudi ibadul muslimin an islamihim berusaha maranehana ngajauhkeun umat Islam tina ajaran sorangan keun bae ngarakuna Islam KTP na Islam tapi usahakeun eta orang Islam Indonesia supaya bodoh teu nyaho ajaran Islam matak tong aneh ayeuna mah indungna haji bapakna haji anakna kuliah semester tinggi semester 4 semester 5 eta jelema nu kuliah umat Islam teh nyahoeun fardu wudu acan ngeri zaman ayeuna mahasiswa teh nyaho fardu wudu indungna haji bapakna haji loba budak teh antep bodoh teu ngarti kana ajaran Islam matak urang mah ulah diantep ya budak teh anderkeun ka kiai ayeuna pesantren itu aya cetak regenerasi umat Islam cetak regenerasi imam khatib nu aya di masjid kulamat teh hariwang pejabat eureun loba gantina lurah eureun loba gantina camat eureun loba gantina bupati eureun loba gantina gubernur eureun loba gantina Pak Jokowi can eureun geus loba nu hayang jadi presiden bener komo artis mangabring jutaan calonna tapi kula nu jadi khawatir pengganti imam ulama kiai susah nyiaranana buktina percetakan calon ulama nu ngaranna pesantren
aya geus mulai kurang peminat-peminatna. Kulawa ka Imam Khatib dengan pengganti adzan geus susah. Moal subuh nu hudang teh aki-aki metik deui tanpa gigi. Metik. Dijanari geus ngaguak lemur belah ditu astagfirullah. Tanu ngahudang teh. Nu moron mungkin membes we nu molot. Jawab lemur belah ditu aki-aki deui bae. Mangga gerahana udang kepada wargi sadayana kaum muslimin muslimat nu ti palih kulon wetan kaler kidul mana udang gerak kacarai ari geus dicarai mareh sarare deui ge heug bae aki-aki na pikun atuh batur geus udang ditasare nya sarare deui dokter mah di masjid subuh opatan aki-aki kokol bedung kurung dedes pasaran coba hese dengan penggantina tapi artis lamun di daya dangdutan artis datang kecil bisa ngagantian tapi lamun orang boga ustad hiji-hijina kiai hiji-hijina ripuh di masjid sok hayo boga kiai hiji-hijina rek khutbah eueuh ek jumaah eueuh sing haruleng bapak-bapak jadi teh jumaah teh euy atuh jadilah ieu can mulai kiai na can datang emang ka mana atuh emang aing ngasuh untung aya RT datang RT kapangimaman juga RT rek ngimaman malah RT pengumuman bapak-bapak pantes orang kebel kiai tilok datang-datang biaya berita mengenaskan bahwa kiai gering mencret berat kusabab kiai gering kepaksa jumaah sementara poe ieu diliburkeun jumaah diliburkeun atuh jamaah berontak teu bisa teh teruskeun jumaah saha khotibna RT maju jadi muringkak RT gitu kan aing jadi ketempuhan kieu nah make kula RT pemimpin dia lemur lamun dia lemur eueuh jumaah maka dosana ditanggung ku RT di poe kiamah RT nu digebruskeun ka neraka jadi muringkak RT gitu kan aduh aing bahaya ieu kan kula teu bisa baca teh baca Nyai baca mah bisa bos maju ridho sararea ridho RT maju disangka ku RT merenang buku khutbahna huruf Laten teh nyawa eta buku khutbah nu kiai tinggalin hiji-hijina hurufna Arab gundul deh RT nangtung begitu dibuka eta buku kaget itu bisa baca Arab gundul kurang korek oh deui hiji-hijina eta papai ya jamaah husnudon bae jamaah cek jamaah hebat teu sangka RT kula memeh diceramahkeun di mutolaah heula lain di mutolaah teu bisa maca tuntuna RT ngahuleng bae kesang badak kesang lemut mulai bijil cek RT aing lumpat ngadadak pasti dikepung di tengah-tengah hari ngacedok bae aing ngahuleng sakebel-kebelek nganaon dia untung eta sering Jumatan ngadenge batur khutbah bahasa Sunda ngagoak RT cik RT penting aing salah mah hadirin sidang Jumaah anu mulia jamaah pada muji RT aing hadirin sidang Jumaah anu mulia nah hadirin kabeh nyararaho karena naon-naon nu bakal dibahas kukula ayeuna atuh nu hadir kaget kabeh atuh rek nyaho di mana teh ceramah encan geus mere pertanyaan atuh nu hadir sing gawak jadi rame di jero masjid teu nyaho teh kan siang ngomongna ge kakarang teh ngaguak deui hadirin sidang Jumaah anu mulia percuma ieu khutbah diteruskeun sabab jelas kabeh teu nyararaho wassalamualaikum Jumaah bubar RT digarotong ke rumah sakit pada ngaleyak di pangimanan huntuna ge 5 tinggalin eta kacau eta kudu aya penerus pengganti doakeun anak urang nu marasa santren sing ngarasil ilmu anu manfaat
sing istiqomah di pesantren salila ayakannya santri di pesantren betah istiqomah insyaallah Indonesia mau sekaligus ajur mau lain kemampuan Allah ngajurkan Indonesia mampu nempok peta dunia Indonesia maaf lautan jeung daratan luas lautan namun cai laut dipaekeun ku Allah bisa ngalelepkeun Indonesia leungit sekaligus kamu ngadenge ayeuna peramal ayeuna di luar negeri bahwa di Indonesia akan terjadi ombak tinggi setinggi 28 meter di mana di Laut Jawa peneliti Rusia yang geus ngaromong gitu ek nanaonan coba sok-sokan atuh loba keneh ulama di urang eta nu jadi benteng dalam geus ulama nu ngararaji nu muludan nu wiridan nu tadarus karena terjadi kerusakan berat ayeuna mah dituntut bae ku Allah pojok-pojok bulan itu gunung hiji-hiji bae nu harar itu untuk sekaligus kabeh sabab anu ngondang nya nu nyieuna mah Allah nu belah gedageun gunung Allah anu nampokkeun cai laut di tengah kadarat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya ngan kabeh eta aya nu ngondang sanu ngondangna kalakuan jelema-jelema anu sararombong ka Allah ngan di mana geus terjadi teguran kabeh kabage makanya salah kaprah tadi cekula zaman jelema delingan ku kiai masing-masing kiai teu bisa kitu urang mah butuh ku kiai bener teu ulah wa kamaot kiai karak gering ripu oge gering pek eueuh datang-datang kan ripu sarerea bener sok lamun anu kamaot anu disiaran saha bener teu nu ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu nyolatan nu ngagotong astagfirullah pelecehan sia merkosa sia ka kiai kiai geus capek ngamandian kita ngagotong atuh ngagotong RT ngagotong hilang nu ngagali kubur astagfirullah wah keterlaluan urang ieu nu dikubur hayo sia wani sia hayo sia ngomong kiai sia pelecehan kiai titah pati heula atuh kiai teh lama sanu nguruskeun salaki sia mayit teh kira aku mayit di lelap-lelap kakulah udah bisa ngamandian leuh mun anakna sugih ceuk anakna daripada bangke abah bau eueuh nu ngamandian paekeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam sekalian seuseuh hulu mayit hiles ampun butuh ku kiai eta geus loba jelema sombong dia ngan ku kiai ngalawan bae jadi teguran datang matak loba musibah sa pengundangna eta musibah datang maaf pernah di komentar ku Mang Haji Roma Iraha Irama eta favorit kula eta Roma Irama ke dikobong kene baheula sabab pesantren baheula mah hiburan internet Google YouTube eueuh baheula mah HP ge teu gablek paling hiburan-hiburan teh eta we mun anu hajat aya layar tancap eta film baheula mah ka layar gede asal tatangga pesantren aya film wah layar tancap geus salat isya leungit santri dikobong ajengan ngakuat asep ka dieu mun ama barudak ka manana eta bohong aing sieun doraka jujur bae geus jeung lurah kobong na ka mana lalu film layar tancap ari si AA teh anakna eta jeung aing sapantaran eta geus lupa ti heula anak ajengan mimpin aing ngabohong pan sieun aing jujur bae geus si AA anu mimpin ka ditu Asep susul aing luncat buru-buru bari ajengan can beres ngomong susul maksudna ajengan susul teh titah balik ari aing salah tanggap sugat teh susul ngabaturan galajo nyeti salah daing na luncat Asep susul bluk aing lompat tapi kalau kasih eta anak ajengan di harudum samping mah kieu tewel bae wih cek jeung samping maksudna anak nyahuan laju tadi aman nanyakeun santri ka mana aing ngabohong pan izin doraka ka guru nya dibejakeun kabeh nonton film ulah ditanyakeun atuh laju kumaha cek anak Asep siapa mana yang geus we ngomong jujur nonton film laju cek aman Asep
susul nah nyusul ka dia maksudnya nita balik apa lain panengna luncat manten berarti orang husnudon bae aman nita nyusul ngabarengan di dia atau ayo diuk set diuk kayak balat pan film nanti jauh baheula Malaya Tancap Nyi Roro Kidul Adven Bangun dari Prima Nyi Blorong si Bokir Dono terus Soneta film nanti Soneta gini nam Satria bergitar Oma naik kuda gini asal mulai ya film Oma nu hadir keprok doang jagoan datang jeng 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 kadang ngeken eta musik gitu eta jeng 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 eta mana jadi pinah ka Nyi Roro Kidul lain wah salah nyetel ya kasetnya jeng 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 Oma datang naik kuda atau mau nggak gitar tertak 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 jing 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 tertak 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 salah naon eta aing recehan siapa aing nyebut kuda ya dengekeun aing penting di Pandeglang nyaritakeun eta ece sorangan eta sorah aja sepuh barok niru sorah kuda ngeunek kana hate ayo di dia sorang naon kuda dendam bikang kayaknya jeng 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 saya nyebut kuda deh eta kuda Mang Oma eureun sabab aya bikang nyabrang ditegur ku Mang Haji Roma Irama kau gaya itu Rika Mimin oh Mimin ternyata aku salah Mimin terima kasih Mimin assalamualaikum wes oh mama assalamualaikum wae lupa nih mama putak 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 jing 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 ditembak omaku penjahat kena karena suku dan ketihan diusap ku oma astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu aku yakin setiap perbuatan jahat akan ada akibatnya assalamualaikum yang penjahat ya assalamualaikum Oma didatangkan ku jamaah nak imahna di Jakarta silaturahmi assalamualaikum Bang Haji waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sehat Bang Haji alhamdulillah Indonesia banyak musibah Bang Haji astagfirullahaladzim gara-gara siapa Bang Haji baik kita simak syair berikut ini jadi lamun aya kejadian naon-naon bae ke Oma masuk ngajawab pakai lagu eta cerdas tau mah nyeun syair nu nantian eueuh kunaon cenah loba musibah dijawab ku Mang Haji Roma Irama sanu ngondang musibah itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya lo baca lo bagus pokok Allah itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa loba pemimpin sarakah kita ingat kalayakna ketika hasil segera lupa cita-cita mimitian dipakai mah politik nempel kan leutik tapi geus cicing dulu untuk kena politik nipu kan leutik di zaman sekarang kata ciri oma eta lamun oma nyanyi ujungna meriang nggak bergaya tawa banyak orang Islam yang tak sembahyang betul tilok tahlilan ngaharamkan muludan ngaharamkan rajaban berjamaah ogengan kurduaan lamun geus nyenyem duit oh lan jadi gantinya eta lagi ka tukang kredit
atau kalian tenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkan mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa riba haram cicing ya ada curiga ya bang emo kayak ini kadang lebih ngetak lagi bang esot nulungan ngake cek karena hulu boro-boro hutang pokok nah bunga ketika bayar akhirnya warung nanti jabal kebon di jabal mantak lain nulungan ngarampok secara halus gitu pantas diharamkan ku Allah dan betul-betul siana betul-betul siap beki awas ya lamun hasil riba renten jadi daging jadi getih maut ke kabur tobat diancam ku Nabi kullu lahmin nabata minal haram pannaru aulabih siap-siap daging getih nu dicetak tina kabalang riba maut pae ke kabur tobat maka di akhirat bakal diganti ku Allah besi beteungna ku seuneu neraka aing geus kabejaan supaya akhirat bebas aing bisiku malaikat dikira kunaon si asepnya kok teu dibejaan sia aing coba geus malaikat teu bejaan ngancelina budeg kabeh boleh ya enak taubat urang bersihan supaya selamat urang dunia akhirat jadi musibah datang loba nungon sanu ngondangna hiji loba jelema poho ka Gusti 2 loba pemimpin sarak loba jelema nu katilu ngahina kana amalan-amalan ulama sia resep tawasul syukur teresep cicing sia resep dan syukur teresep cicing ulang ngaharamkeun sabab tadi pigawe ku ulama ahli ibadah baheula atuh Syekh Jalaluddin As-Suyuti Jalaluddin As-Suyuti oge ngapigawe eta muludan migawe rajaban saeta Jalaluddin As-Suyuti pan ulama besar disebut ulama besar termasuk ulama keajaiban dunia. Syekh Jalaluddin As-Suyuti termasuk ulama keajaiban dunia. Dan keajaibanana katalar hadis lebih dari 500.000 hadis, ngarang kitabnya geus 700 jilid kitab dikarang ku anjeunna, termasuk salah satunya adalah tafsir Jalalain. Ya Allah, ku cerdas-cerdasna Syekh Jalaluddin As-Suyuti hebat kita. Ayeuna diledek di harina ku jalma-jalma alalanyar bari ka kuliah kamari. Geus ngaledek kana muludan padahal Syekh Jalaluddin adalah penggagas. Betul bid'ah kata Jalaluddin perayaannya, tapi bid'ahnya hasanah. Hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'din qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan maulid Nabi eueuh ti nabina tapi bagus lamun dipigawe menang ganjaran sabab eta jelema nu ngayakeun muludan didorong ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Eta ulama besar keajaiban dunia. Urang ngaharamkeun emang geus katalar sabaraha ribu hadis. Urang mah ngapalkeun hadis tina buku terjemah 3 hadis. Bukuna leungit, hadisna milu leungit urang mah. Mantap ulah Nabi ka ngaluarkeun kalimat bener ka ulama-ulama Allah. Sebab Nabi Rasulullah wafat ngawariskeun harta jeung jabatan, Rasulullah wafat ngawariskeun para ulama-ulama saleh. Lamun geus ngahina ka para ulama, berarti geus ngahina ka nu ngawariskeunana saha? Kangjeng Nabi Muhammad. Entak doakeun ya ulama-ulama urang para kiai para kesepuhan sini paranjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Sini paparin sehat walafiat, digarampangkeun milik rezekina. Mudah-mudahan turunan sing saleh salehah sing mampu neruskan perjuangan-perjuanganana. Amin ya Allah ya Rabbal. Sakitu bae mudah-mudahan emang manfaatna hampura ti kula teh geus hampir setengah bulan di Banten can balik-balik. Eta rek mana pancan ngadoa ceuk. Ngomong entong diuk jaya hebat diuk. Lu balik teh heula tanpa milu ngadua didoakeun salakina kawin deui. Sok jadi ijabah ya awas ya. Diuk. Cak aja calik colok calik. Adua heula butuh doa teh
bohong sih ngedolong. Mudah-mudahan sih beranjang umur kabeh sehat lahir batin. Kurang setengah bulan doakeun di Banten. Kula teh ngontrak di Baros di Serang. Sabulaneun, sabab sabulan mulu dia kula di Banten kabeh. Teu kaselang ku Jawa Barat. Begitu doakeun bae sing sehat, sing panjang umur. Pemajikan geus minggu sakali ka Serang. Ngakutan berkat aing. Atuh penting sabaraha entong diakutan ka Cikampek. Alhamdulillah. Jadi santri kula ke di Cikampek jadi mari luseum dan ngakaman berkat aingnya saya doakeun bae sing sarolehnya anak receh bisa nuker marasan terus sing ngarasil ilmu anu manfaat sing mampu ngangkat derajat indung babana dunia akhirat amin ya Allah ya Rabban. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'matahu wa mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma asina akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartadu wa na'iman la yanfadu wa qurrata 'ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi. Allahumma rabbana ya Allah lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fadhilna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan doakeun di diaya pesantren Al-Istiqomah boga karya santrina bisa nyarieun tina bahan-bahan bambu. Kula ge dibere oleh-oleh dibere tasbihna tina bahan bambu, tina bambu, wadah termos bambu. Bagus kreasi ya santri, mudah-mudahan sing berkah sing kemajuan bikin santri-santrina amin. Sakitu bae hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.